Keur ngabongkar naon? Eh, aya parurah. Tah ieu ye rek ngabongkar ban, ngaganti laher, tumben parurah santai. Muhun santai yo. Karesep puguh di bumi ge, meni hoyong ameng. Parurah, nembut heula motor atuh nya sakedap. Den balanja laherna ieu teh. Oh, heg atuh, salah lami teuing. Parurah atuh punten ye pang nyepengankeun heula yeuna ye payuna nya sakedap. Da ieu teh aya ganjelna puguh ge. Kumaha nyepengan anak ya, Pak? Ah, mohon kitu nya nya. Siap. Yo bae, antar heula. Jih, nah kamarana barudak teh mun geus cangkel kieu, jaba geus ek magrib. Ngarogoh pisan barudak teh.